Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rafa'a qadra nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fid dunya wa fil ukhra. Wa asra bihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Fa'atim bidzalika fakhra. Fasubhanahu min ilahin nazzaha nafsahu binafsihi min maqamil anbiya'i anil isra. Wa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim khususan warisihi alladhina asyadallahu ta'ala lahum fil khafiqaini dhikra. Amma ba'du. Saparantosna kamari sim abdi maoskeun tentang kisah perjalanan Isra sareng Mi'rajna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara singkat dina kitab Duratun Nasihin majlis ke-32 anu dikarang ku Syekh Utsman Al-Khawbawi rahimahullahu ta'ala. Salajengna pikeun nambih-nambih wawasan urang sareng kaimanan urang tentang diisrokeun sareng dimi'rajkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sim abdi ayeuna bade ngawitan maoskeun sebuah kitab anu sering disampaikan di dalam pengajian-pengajian umum ku para mubaligh, para guru-guru urang. Nyaeta sebuah kitab anu teu asing deui, terutami di kalangan para santri manggeus teu asing deui ieu kitab teh. Nyaeta kitab Qissatul Isra'i wal Mi'raj anu dikarang ku Al-Alim Al-Allamah Syekh Najmuddin Al-Ghaiti rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi. Amin ya rabbal alamin. At-Tanabi anu lebih dikenal dengan kitab Dardir Bainama. Mudah-mudahan ku diaoskeunana ieu kitab Dardir sing janten sebab tambih-tambih kanikmatan ieu pengarang kitab di alam barzahna, sing dilipat gandakeun kasayanana sareng sing dihapus segala rupa dosa-dosana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge pemudah-mudahan sing janten amal ibadah pikeun sim abdi anu maoskeunana kana ieu kitab oge sareng sing janten amal ibadah pikeun saha wae anu kersah ngupingkeun kana ieu pembacaan kitab. Sakumaha dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dzikrul anbiya'i minal ibadati, mengingat para nabi, mengisahkan kisah-kisah para nabi adalah termasuk dina bagian ibadah. Wa dzikrus sholihina kafaratun, sareng mengingat orang soleh, menyebut-nyebut kisah orang soleh adalah termasuk bagian tina kafarat dosa. Wa dzikrul mauti shadaqatun, sareng ari mengingat kematian itu merupakan sedekah. Wa dzikrul qabri, sareng ari mengingat kuburan, yuqarribukum minal jannati, eta akan mendekatkan orang kabehan kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Oge pamudah-mudahan sing janten sabab wasilah lungsurna rahmat ka urang sadayana. Sakumaha anu dicarioskeun ku Imam Sufyan bin Uyainah, beliau nyarioskeun inda dzikris sholihina tanzilur rahmah. Ketika disebutkan kisah-kisah orang soleh, maka akan menjadi sebab lungsurna rahmat Allah ka urang sadayana. Atuh komo ieu mari dibacana kisah Kangjeng Nabi anu paling soleh di atas semua orang soleh. Rek saha anu bisa ngelehkeun solehna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge pamudah-mudahan ketika dibacakeun ieu kisah Kangjeng Nabi sing jadi penguat keimanan dina manah urang. Sakumaha dicarioskeun ku Imam Zunaidi Al-Baghdadi, beliau berkata, hikayat atau kisah-kisah orang soleh atau komodei kisah-kisah para nabi
itu adalah merupakan tentara dari para tentara Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah akan menetapkan hati para kekasihnya dengan kisah-kisah tersebut. Ketika Imam Zunaidi al-Baghdadi ditaros, mana dalilna eta bisa nyarios gitu Syekh? Gagabah teh nyebutkan kisah orang soleh bisa menetapkan keimanan hati seseorang atau bisa menguatkan hati seseorang. Lamun orang mah ditanya gitu, terus ngegebeg kita ruas. Aduh, banyak kalau ngomong kita, itu nyawa dalil naik. Atau iya mah anu ditanya na Imam Zunaidi, lain wali atah-atah ya. Saur Imam Zunaidi baca baik pancet surat Hud ayat 120. Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak wallahu a'lamu bimuradih wa kullan naqussu sareng setiap anu ku kami dikisahkeun alaika ka anjeun wahai Muhammad min anbiya'ir rusuli dina sebagian kisah-kisah para nabi anu diutus manusabbitu bihi fuadak, yaitu kisah-kisah yang dengannya kami teguhkan hatimu. Nah, mudah-mudahan we urang sing makin kuat keimanan urang ketika dibacakeun kisah Kangjeng Nabi, sing dikuatkeun oge ekonomi urang, sing dikuatkeun oge pokoknya mah segala kuat lah gitu, kuat ibadah dan lain sebagainya. Amin ya robbal alamin. Nggak satu cina hari kejidadirna ieu teh depan sok hari pembukaan mah. Santai bener, ka mana keramang? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat nami Allah, abdi sadaya nyuhunkeun pitulung mugi Gusti ngagampilkeun ka abdi sadaya dina maoskeun ieu kitab dardir. Ar-Rahmani ari Allah teh anu kasipatan ku sifat Rahman, Ar-Rahimi tur anu kasipatan ku sifat Rahim. Ar-Rahmani ari Allah teh anu masihan nikmat ageng di dunia, Ar-Rahimi tur anu masihan nikmat alit di akhirat. Bainama dina waktu an-nabiyyu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri nuju aya di hijr Ismail indal baiti dicaket Baitullah mutajian halna nuju ebok. Apalin pante budak ayeuna eboknya euy. Ebok teh kulem bari nyangigir. Bainar rajulaini di antara dua pemeget id tiba-tiba ata dongkap buka Kangjeng Nabi saha Jibril malak Jibril wa Mikailu sareng malak Mikail wa ma'ahuma sareng eta tetep sarta malak Jibril sareng Mikail teh malakun ari malaikat akharun anu seje. Di awal permulaan kitab dardir ieu dicarioskeun bahwa awal keberangkatan diisrokeun sareng dimi'rajkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya dua riwayat, aya dua versi. Versi anu kahiji dina ieu kitab dardir nyaeta sawaktos Kangjeng Nabi tidur berbaring pada lambung sisi kanana. Upami cek orang Sunda mah Kangjeng Nabi teh nuju kaayaan nyangigir di hijir Ismail dicaket Baitullah. Ari hijir Ismail teh nyaeta sederetan dinding anu rendah anu ayana dicaket Baitullah. Numutkeun satu pendapat eta ukuranana atau nepi jarakna teh kira-kira 6 hasta tina dinding Ka'bah. Sedangkan numutkeun sebagian para ulama bahwa hijir Ismail teh eta tos termasuk Baitullah. Kangjeng Nabi kulem bari nyangigir di eta hijir Ismail teh diapit kedua pameget nyaeta Sayyidina Hamzah pamanna
sareng Sayyidina Ja'far bin Abu Thalib sepupukna. Ialah pemimpin urang, ialah nabi urang anu selalu tawadu, selalu merendahkan diri, padahal kedudukan beliau begitu luhur, nya nabi, nya rasul, nya pemimpin, presiden lah mencek urang memberen, tapi beliau masih keneh daek tidur bersama-sama dengan sahabat-sahabat anu sanesna. Mun urang mapan karek jadi ustad oge geus gengsi sare babarengan jeung santri teh. Sawaktos Kangjeng Nabi nuju kaayaan kitu, maka dongkaplah 3 malaikat utusan Allah Subhanahu wa taala, nyaeta malaikat Jibril, Mikail sareng Israfil alaihimussalam. Ketiga malaikat ieu lungsur ka bumi dengan menggunakan wajah manusia anu sangat tampan rupawan. Ketiga malaikat ieu telungsur ke alam dunia membawa misi atau membawa perintah di Allah Subhanahu wa taala, nyaeta untuk menjemput Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijemput ke mana? Dijemput untuk menjelajahi keindahan alam semesta. Dijemput untuk menyaksikan sebagian kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang tak pernah dinikmati dan dialami oleh siapapun selain Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah menyaksikan keindahan alam dunia dan menyaksikan tanda-tanda kekuasaan Allah yang lainnya, yang pada akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dibawa menghadap, bersimpuh dan munajat secara langsung memandang kemaha-agungan Allah Subhanahu wa taala, yaitu pemilik alam semesta. Saparantosna ketiga malaikat ieu mendapatkan Kangjeng Nabi nuju aya di Hijr Ismail. Fahtamalu, kemudian ia 3 malaikat yang nyandakhu ke Kangjeng Nabi dengan penuh rasa hormat dan penuh rasa sopan santun. Dicandak ke mana ia Kangjeng Nabi teh? Hatta ja'u bihi Jamzama. Dicandak dugi ka dararongkap ieu 3 malaikat sareng Kangjeng Nabi teh ka sumur Jamjam. Saparantosna ieu 3 malaikat nyandak Kangjeng Nabi ka sumur Jamjam. Pastal kauhu, kemudian ieu 3 malaikat ya meminta izin ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya Kangjeng Nabi kersa nangkarakeun tubuhna ala dhuhrihi kana pungkurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saparantosna Kangjeng Nabi terbaring nangkara, patawallahu minhum Jibrilu, kemudian Malak Jibril memimpin proses pembedahan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai persiapan awal untuk menuju hadirat Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayatin, sareng dicarioskeun dina riwayat anu sanes bahwa penjemputan Kangjeng Nabi teh bukan di Hijr Ismail, akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijemput ku Malak Jibril sareng Malak Mikail, nyakitu di Malak Israil di bumina Umi Hani. Saha Umi Hani teh? Umi Hani teh nyaeta putrina Abu Thalib, saudara sepupukna Kangjeng Nabi. Ari nami aslina Umi Hani nyaeta Fakhitah. Sareng aya oge anu nyebatkeun bahwa Umi Hani teh nami aslina nyaeta Atikah atanapi Hindun. Nah, dina riwayat anu kadua ieu saur Umi Hani ketika Kangjeng Nabi aya di bumi na Umi Hani furija belah naon sakku baiti, langit-langit bumi kaula, saur Umi Hani. Begitu langit-langit bumi kaula belah,
Fanazala Jibril, maka lungsurlah malak Jibril ka bumi kaula nyandak Kangjeng Nabi. Nah kok beda si riwayat kahiji mah dihijir Ismail dijemputna, nu kadua kok ieu di bumi Umi Hani. Mana nu bener? Dua-duana ge bener. Bisa jadi pertamana memang dijemputna Kangjeng Nabi teh di bumi na Umi Hani. Kemudian dicandak ka hijir Ismail. Saparantosna didinya kemudian Kangjeng Nabi dicandak ke sumur Jam-Jam. Kan jadi gitu-gitu keneh cerita nama. Saparantosna Kangjeng Nabi dicandak ke sumur Jam-Jam teh, terus ku malak Jibril ditangkarakeun pasyaqqa, kemudian ngabedah malaikat Jibril min sugrotin nahrihi ti mimiti ujung leher anu paling handap. Cek bahasa Sunda mah genggerong, kan asa kurang sopan nyebut genggerong ka Kangjeng Nabi. Naon talemasnanya ngan dibedahna Kangjeng Nabi teh mulai ti mimiti ujung leher atau tenggorokan Kangjeng Nabi ila asfali batnihi dugi ka handapkeun perut Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timbul we pertarosan. Ieu malak Jibril ngabedah Kangjeng Nabi nganggo naon? Nganggo peso atau nganggo pedog? Dina perkawis ieu para ulama benten-benten pendapat. Di antara pendapat para ulama bahwa dibedahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku malak Jibril eta menggunakan alat anu tajam, misalnya seperti pisau atau yang lainnya. Pendapat ialah anu diyakini ku sebagian besar para ulama seperti Imam Munziri, Imam Nawawi, sareng Imam Suyuti, sareng lain-lainna. Nya kitu deui aya oge para ulama anu nyarioskeun bahwa malak Jibril ngabedah Kangjeng Nabi teh tidak menggunakan alat apapun. Naon margina? Bukankah Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa atas segala sesuatu sehingga Allah tidak perlu menggunakan alat apapun untuk membedah dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kudu nuturkeun pendapat anu mana atuh? Nu mana weda dua-dua lagi pendapat ulama. Ulama anu berpendapat bahwa malak Jibril menggunakan pisau atau alat-alat lain anu tajam bisa wae supaya kaharti ku akal ari aya sebabna. Aya sababiahna dengan sebab pisau atau dengan sebab golok dada Kangjeng Nabi dibedah. Adapun urang rek nuturkeun ulama anu berpendapat bahwa malak Jibril tidak menggunakan alat apapun, ya silakan. Da itu memang Allah Maha Kuasa atas segala perkara. Teu kudu ge make pedog, teu kudu ge make pesok, lamun cek Allah beulah bae. Atuh naha cenari Allah kawasa mah make miwarang malak Jibril, malak Israfil, sareng malak Mikail untuk menjemput Kanjeng Nabi. Atuh langsung bae pindahkeun ku Allah, rek langsung aya ka Sidratul Muntaha. Tah, bisa bae Allah ge menggunakan kekuasaan samodel kitu. Ngan atuh moal aya kitab dardir meureunana. Rek naon anu kudu dicaritakeun namun kitu. Iyalah diproseskeun seperti kieu teh supaya rada kaharti ku akal urang. Jeung supaya aya konten jang Kang Herman. Pan rame lamun Allah teu miwarang malak Jibril, Mikail sareng Israfil langsung we Kanjeng Nabi aya di hadapan Allah. Bingung urang cerita naon coba? Saeutik ceritana pan. Maha Kawasa Allah sareng maha bijaksana Allah Subhanahu wa taala. Adapun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibedah dadana bukan hanya sekali saja waktu Isra Mi'raj hungkul. Numutkeun sebagian ulama beliau dibedah ku malak Jibril sebanyak 5 kali. Pertama, Kanjeng Nabi dibedah dadana di saat Kanjeng Nabi berusia 4 tahun. Anu pada saat eta
Rasulullah masih keneh diasuh ku Sayyidah Halimah As-Sa'diyah. Naon hikmahna pembedahan pertama ieu? Hikmah pembedahan anu pertama diantarana nyaeta untuk menjauhkan Kangjeng Nabi dari godaan nafsu setan sejak anak-anak. Jadi sejak usia dini Kangjeng Nabi sudah dijauhkan dari godaan nafsu setan. Kemudian pembedahan dada nu kedua dilakukan di saat Kangjeng Nabi usia 10 tahun. Naon hikmahna Kangjeng Nabi dibedah dina usia ieu? Salah satu hikmahna nyaeta supaya Kangjeng Nabi mampu dan kuat menghadapi pancaroba dalam rangka memasuki kedewasaan beliau. Kan apal ieu meureun usia remaja usia nu sangat rawan, mudah terombang-ambing ka ditu ka dieu. Nah, oleh sebab itulah Kangjeng Nabi dibedah di usia 10 tahun supaya Kangjeng Nabi mantep, kokoh, teguh, bisa menghadapi semua rintangan-rintangan di usia remaja. Setelah Kangjeng Nabi dibedah pada saat anu kedua teh, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bercerita bahwa proses pembedahan eta sama sekali tidak meneteskan darah sedikit pun, sareng tidak merasakan sakit sedikit pun. Iyalah maha kawasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Pembedahan anu katilu dilakukan saat beliau berusia 15 tahun, yakni usia menginjak dewasa. Naon hikmahna dibedah Kangjeng Nabi di usia 15 tahun? Hikmahna nyaeta Kangjeng Nabi diberikan bekal anu sempurna supaya menjadi laki-laki anu tangguh sareng mengetahui kewajibanana sebagai jalmi anu bakal dijantenkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai rasul. Kemudian pembedahan di saat Kangjeng Nabi yuswana 40 tahun, nyaeta pembedahan ketika beliau diangkat sebagai rasul. Naon hikmahna? Salah satu hikmahna nyaeta supaya beliau menerima tugas kerasulan sareng kenabianana dengan ikhlas, jujur, sareng penuh dengan kebijaksanaan. Nah, kemudian pembedahan dada di saat Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan melakukan Isra sareng Mi'raj. Naon hikmahna? Salah satu hikmahna nyaeta supaya Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam siap lahir batin bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan siap menerima perintah apapun dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Saparantosna malak Jibril membedah dada Kangjeng Nabi, summa qala Jibrilul li Mikail wallahu a'lamu bissawab.